Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukrulillah ala ni'matid dahirati wal batinah. Hamdan wa syukrulillah alladzi amarana bi'tisami hablillah wal ibti'adi anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a wa la yuqbalu minha syafa'atu wa la yu'khadhu minha adlu wa lahum yunsarun. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam absus salam wa at'imut ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadhulul jannata bissalam. Allahumma sholli ala Muhammad. Juara sekali, saya merinding terharu lihat kekompakan khususnya alumni untuk SMPN 1 Kapanunggal. Allahu Akbar. Semoga panitia menjadikan ini acara mudahnya jalan masuk surga, amin. Karena ada satu hadis Nabi, siapapun yang ingin masuk surga, silman qata'aka, sambungkan, reunikan yang terputus denganmu. Tahun berapa ini? Ngumpulkan jelema teh enteng, gampang keneh ngumpulkan korong, brother. Nya, kaleng wae ngumpul setahun sekali hongguan, monde, susu cap nona, jeung nisinnya. Mun SMP hiji Kalapanunggal teh daek ngariung dina ngabdi bakti ka Allah, ka mana wae atuh gaya. Rek kitu wae. Cik atuh mikil ya. Luar biasa, semoga panitia ini menjadi amal soleh bagi semuanya. Siapapun yang hadir di sini dengan acara ini yang punya hutang semoga dilunasi. Nucan boga imah dibere imah. Nucan haji jeung umroh dihajikeun jeung diumrohkeun. Nucan menang jodoh sing garera menang jodoh. Lalaki nu geus kawin sing kawin deui. Carekan tabu abi mah ukur ngahimbaunya. Tidak ada alasan untuk tidak bersyukur. Bersyukur atas nikmat umur. Ayo gunakan untuk bertafakur, ekstra berpikir kenapa kita belum dikubur. Sementara seangkatan sudah banyak yang diwafatkan, betul? Sealma mater sudah banyak yang dihantar, tapi kenapa kita masih dihidupkan? Bersyukur, berbahagia atas nikmat usia. Yang entah berapa lagi giga kuota usianya. Ya, hati-hati, hati-hati. Perasaan gak enak. Jangan sombong. Jangan besar kepala, bising tak asup helm. Raja-raja mati, rakyat biasa mati. Orang kaya, orang miskin. Rakyat, presiden. Encan. Hati-hati dengan kematian. Kullu man 'alaiha fan. Semua binasa. Fir'aun sombong karena kepintaran dan kekuasaannya. Di mana dia sekarang? Qarun dengan banyaknya harta, di mana dia sekarang? Begitupun Sa'labah. Lalu kita pun dalam antrian. Karena kematian bukan nomor urut, bukan nomor dudut, tapi nomor cabut. Orok maut, bayi mati, dokter os maut, jupe, paeh, uje maut. So. Kullu nafsin da'iqatu maut. Kullu ajali musamma. Tadi dia ayat tanggal. Sebaiknya minuman ini digunakan sebelum tanggal. Cik ningali nadampal bising didinya tah. Hati-hati dengan langkah kaki. Reka marana, rek itu wae. Teu nanaon singan. Cik atuh mikil. Gampang jeung saya mah. Rek salingkuh sok. Rek satia alhamdulillah. Nya berat kecageun, bosen tinggalkeun. Gampang jeung saya mah. Da agama mah kitu.
Teu mampu salat bari nangtung bari di, teu mampu bari diuk bari ngago, teu mampu ngagoler ku isyarat, teu mampu ku isyarat, isyaratan masyarakat siatang semodar. Nya. Maka silman koto aka, sambungkan yang terputus denganmu, bising babaturan seangkatan aya budakna yatim, bising babaturan seangkatan geus aya nu jadi janda sok kawin. Supaya babarenganan teh di SMP hiji wae tapi di surga bersatu. Naon judulna teh keren teh, jiwa bersama raga jiwa bersama raga bersama jiwa bersaudara, satu bersatu insya Allah SMP hiji ti angkatan pertama nepi ke angkatan terakhir ngahiji moal pahili papisah moal jadi dua, jadi barayan nepi ka surga. Allahu Akbar. Maka saya jauh di Jugjug angang di teang dan ngukur capek mah balik di Turki 2 minggu, Tel Aviv, Jordan, Mesir, Kairo, Istanbul teu disanguan. Tuluy ka Kuningan, Majalengka, ti ditu teh balik sakedeung ka imah waktu keur nyieun budak, tuluy ka Kalapanunggal. Coba. Nah, hayang bahagia, da bahagia mah teu kudu jadi bupati, wali kota jeung gubernur, bahagia ku saya dibere rumusna. Hayang apa rumus bahagia? Sederhana, aku ketemu kalian aja bahagia. Aslina wani diriungkeun. Da bahagia mah enteng atuh. 1 tambah 1 2, aku tambah kamu kita. Kita tidak sama di kartu tanda penduduk, tapi kan kita bisa membingkai kesamaan di kartu keluarga. Ya. Kasus kita itu, kasus aku dan kamu itu cuma 3, antara aku dan KUA. Antara aku, kau dan KUA. Tapi jangan rindu, berat nggak bakalan kuat. Biar aku aja. Jangan di celana. Nggak bakalan kuat. Itu namanya busiat. Tong sombong yang surikeun. Saya punya tiket umroh, umjoy, umroh enjoy November. Mudah-mudahan ada yang dapat milik pergi umroh sama saya. Saya akan berikan voucher gratis umroh, umjoy, umroh enjoy November. Pergi bersama Ustadz Epi, pulang pergi jalan kaki. Syaratnya mudah. Cung nu hadir di dia nu teu pernah busiat. Oh berarti kabeh pernah. Hari Ustad pernah mantak nanyakan dengan batur. Urang mah lain busiat, hitut jeung babaturanana. Gitu. Jadi jangan alergi dengan perbedaan. Angkatan 2000 berapa? 84 sampai 2016. Yeuh kabeh ge bakal maot. Tong sombong ku harta pangkat jabatan tahta. Tah nganuhunkeun ka guru nu bisa ngajarkeun urang bisa ngitung, guru matematika nya ge baheula mah pang dipikang ewana. Guru matematika teh moal bisa ngitung duit, moal bisa ngitung dagang, lamun teh diajarkeun entak mun reuni teh doakeun heula guru. Terima kasihku kuucapkan pada guruku yang tulus, kan ku kenang selalu nasihat guruku. Untuk bekalku nanti, aya nu geus jadi menteri, aya nu geus jadi pejabat, aya nu jadi pengusaha, guru mah kitu we. Sok ayeuna bere duit tah. Nya. Eueuh urang mun eueuh guru urang, guru adalah orang tua kedua setelah orang tua di rumah dan tidak ada hidup kita sebahagia hari ini mun teu didoakeun kolot-kolot urang, betul? Ayo Ustad Epi saha? Lain Ustad salah nu ngonang. Urang mah teu wani make kopeah ge, pernah disebut lurah. Make gamis diseungseurikeun ka mana budak penek mah make daster cenah. Mata kieu we stylena make kupluk bae we nya. Nu penting lain Ustad koploknya. Tong ditingali leutikna tadi anu komen Ustad cenah na YouTube mah badag. Nah cenah ena mah leutik cabakan we ge ngagedean. Tong ditingali leutikna iroh. Budak mah geus 4 sia. Iraha nyieuna di bluetooth we. Sewa waktu di imah ngan 2 jam sapoe teh mun aya di Bandung mun di luar negeri mah saminggu sakali. Tapi nah Ustad boga budaknya kumaha urang we atuh. Ai budak Ustad sabriji 4 awewe kabeh. Tapi cikal kabeh. Da urang mah teu kasep tapi payu, beda jeung orang Kalapanunggal kararasep tapi mubazir. Saya tidak begitu hits, cuman orang hits mana yang tidak mengenal saya. Hirup tepi gede hulu, tong gede hulu bising tak asup helm. Takdir ya, sok jen quotes for the day. Ikhtiar mah perbuatan, sakola
di imah ka sakola mah diajar perbuatan ikhtiar eta mah. Rizki mah kejutan, hanya doa yang merubah takdir. Masantren teu beres sakola teu tamat, kuliah teu pernah. Nah ayeuna naik daun juga hileud. Saya kasih rahasianya. Doa kolot. Ridollah fi ridol walidain. Ridho Allah itu ada di ridho orang tua. Wasuhtullah fi suhtil walidain. Hati-hati murka orang tua itu murka Allah. Ibu mun ngamak ka budak tong sangeunahna ke budakna jadi sesuai nu diomongkeun ku urang. Loba ibu-ibu ngomong ka budakna kieu, cicing sa monyet, langsung budakna teh kieu. Hati-hati sing inget keur nyieuna. Sakitu diemple-emple lampu di pareuman, jempling bari seserian. Mata kelamun ayeuna aya nu galau, risau, melo, resah, gelisah, gundah, gulana, nah bet sedih, urang teh dijieun ku kolot urang teh bari seserian iroh. Ulah sedih dijieun urang teh bari seserian, bari bahagia. Maka jangan lupa bahagia. Bahagia itu diciptakan bukan dicari. Ingin kebahagiaan yang hakiki? Saya kasih tahu ketika kita reuni. Reunilah dengan orang tua kita. Bising ingetin ka urang doakeun, bising teu boga duit bere, bising can boga imah pangnyeunkeun, bising can umroh jeung haji umrohkeun jeung hajikeun. Di mana ustad duitna? Menta ka Allah, ud'uni astajib lakum. Iraha mentana ketika sujud, berbisiklah kepada bumi, langit pun mendengar. Jangan kau kejar fisik, cantik, ganteng, gagah, materi dan kayanya. Kalau kau cinta setengah mati, tikung di sepertiga malam. Sebut namanya dalam sujud. Urangnya ka kolot, kamari pi, mama yang meuli tanah eta seberapa 1 miliar. Di perjalanan saya berdoa, ya Allah, aku ingin membahagiakan orang tuaku. Saya kelemeng-kelemeng jalannya, langsung datangkan dari sisimu penolong yang menolong untuk aku membahagiakan orang tuaku. Meneteslah air matanya. Ternyata air mata seorang ibu yang menetes untuk ubun-ubun anaknya itu adalah herba terbesar, termahal di dunia yang tidak dijual di apotek, toko obat dan rumah sakit. Tah resep ke orang Kalapanunggal khususnya supaya orang menang ridho. Kama kola Roma Irama pidang dutihi. Bagaimana Roma Irama bersabda di dalam dangdutnya tentang bab ibu. Bila kau takut pada rajamu, lebih takutlah pada ibumu. Hei manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Kenapa harus menghormati ibu? Perhatikan. Indung sabaraha bulan nyiram? Bureyeung beteung, kadang ditinggalkeun keung si bapa neangan dua cieung tapi ludeung mawa beteung bureyeung ka mamana tukang ojek di bejaan mang tong tarik teuing nya. Habikeun ka kandungan mangga Bu. Disimpenna di hareup tara di tukang. Aya emak-emak anu umah wadah keur reuneuh tuluy kagok, "Neng, ka tukang heula nya emak kagok." Eueuh. 8 bulan teu bisa nangkuban. Mengeluh? Tidak. Hati-hati dengan perempuan. Perempuan adalah sosok ibu buat anak-anak kita. Jangan sakiti hatinya. Mereka adalah malaikat tak bersayap yang terus dan terus bibirnya selalu basah di 24 jamnya ketika ingat selalu mendoakan kita anak-anaknya. Rabbi habli minas solihin. Ya Allah jadikan anak-anakku anak-anak yang soleh. Kenapa harus soleh? Karena bumi akan diwariskan kepada orang-orang yang soleh bukan kepada orang-orang yang pintar. Orang soleh pasti pintar, tapi orang pintar minum tolak angin. Matak mun hayang sukses sing soleh weh. Maka harapannya dengan reuni akbar ini semoga ex alma mater, alumni dan yang masih sekolah di sini lahir menjadi generasi yang soleh dan soleha. Pinter mah Fir'aun ge pinter. Saklabah korun ge pinter. Tapi apa teu maotna Fir'aun? Wareg teu nginum. Sailuyut diuyup. Disangka goyobon. Embung mamah mah Epi boga anak ukur pinter tapi teu salat. Maka Isra Mi'raj membawa pesan mukjizat yang namanya salat. Si mamah ngadoakeun Epi teh cikal, licik, nakal, 8 bulan dikandung nage ku mamah teh Epi teh. Kahayang jadi lain keur nyiram ku Epi mah aneh mama teh jeung hayang paistikotok. Si bapa di ospek ku mama jam 3 peuting da
pikabitaeun ningali ti kotok mendok nih asa ningali mayones, asa ningali coklat atuh ngereuwih kasih bapak sok ya cenah hayang engke budakna nyiram hayang naon atuh mamah teh hayang paes ti kotok pantesna teh ngeunah cenah. Si bapak langsung memoal lilin ka kandang. Ngolo hayam diusapan. Mawawe nu garing embung hayang nu anyar keneh nu mendok. Diusapan untung hayamna ngarti crot. Yeuh cenah mah atuh banyak atah ya bubuy heula dibubuy heula. Geus bubuy asak yeuh ya. Ku aya heula atuh asaan bising teu ngeunah, diasaan ku si ayah teu ngeunah. Papa ya tuh mama, ku ayah we teu ngeunah komo ku mama cenah. Dan nyu nyiram mah kitu, sok plin-plan. Tan nepi ka belah dinya epi nyiram ku maneh teh, tuluy mama nangkarak ngaheujeun, spray dibetot, si bapak getih wuwungan dipencet. Saking peredna, kesedna ngajurukeun maneh. Nah, hama ngajurukeun epi kesed pered launching maneh mah. Mun adi maneh mah burusut-burusut aya urut maneh. Jadi nyeri pisan ngajurukeun maneh mah, tapi mamah leuwih nyeri deui lamun maneh nu dilahirkeun ku mamah antara hidup dan mati lahir tidak soleh. Ternyata kematian tertinggi di statistik kebidanan itu kematian ibu-ibu yang wafat gara-gara melahirkan. Maka ibumu, ummuka. Kenapa ibu dipanggil 3 kali oleh Rasulullah? Ibu tuh punya kekuatan 3. Mengandung, melahirkan, menyusui. Mun bapak-bapak tuh bisa mengandung. Mun ibu-ibu, bapak-bapak tuh bisa melahirkan. Mun bapak-bapak hanya bisa menyusui. Nyusu. Ya, masuk nyusu ABC. Bisana bapak-bapak mah nyusu. Tapi ka budak isuk-isuk ceurik. Nah budak teh ya mung dibere nyusu. Ngomong budak bau rokok urut bapana berarti. Beuting. Indung mah kaleuwihana 3. 1 mengandung, 2 melahirkan, 3 maka dipanggilnya ummuka. Ibumu. Wallahu ahrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Anjeun dikaluarkeun kabeh nu aya di dieu rek presiden kelas nage kabeh morojo tina beuteung indung matak ngaranna jelema merejo tina beuteung emak. Mun merejo tina beuteung bapak jelepeng. Merejo lempeng. Sakapeung mun teu keur mencret. Mun teu ngadahar seblak ceker. Beda si mamah mah tingali lempang nage jiga Mercy. Aduh. Awewe kan rata-rata lempangna kitu. Lalaki mah jagreg we jiga Jeep. Da sebrekerna ge. Karena ada yang dilindungi kalau perempuan itu rahim. Mun lalaki na lempangna jagreg, eueuh nu dilindungi waduk only atuh. Tai unggul. Mata hati-hati tong sombongnya kekuatan perempuan itu juara. Maka barang siapa yang menyakiti hati istrinya dia menyakiti hati ibunya. Karena ibu adalah perempuan. Dan istri kita sosok anak, sosok ibu buat anak-anak kita. Terus Pak catet Pak ulang ngerasa sukses ya sekolah di SMP hiji ke Kalpanunggal usahana maju nepikan ka bisa udunan ngayakeun reuni ngundang Ustadz Epi eta teh sukses teh didukung kusaha ketika kita berikhtiar mencari nafkah keduniaan itu ada doa tulus ikhlas seorang istri di rumah. Allahu Akbar. Doa seorang istri begitu besar pengaruhnya kepada kesuksesan seorang suami. Eta teh seorang ngomongin opat. Ari ibu bet surak. Bu iya naon bu? Iya naon? Meja sukuna sabriji. Mata kuat, lamun hirup hayang kuat kudu opat. Kursi opat, meja opat, panggung opat. Bu, suka nggak kalau punya suami soleh? Suka nggak kalau punya suami taat ke Allah? Aslina? Wani diriungkeun resep mana suami ibu taat ke Allah jeung taat ke ibu? Teu bisa hiji. Pilihan mah hiji. Eueuh parentah taat ke ibu mah nu aya ge ibu kudu taat ke suami eta parentah resep teu boga suami soleh. Aslina? Oke, berarti ibu ahli surga. Resep teu lamun salaki ngajalankeun parentah Allah. Bu, mun salaki maot ibu ngilu teu? Ongkonya kuduna baturan ngilu maut. Terus mun salaki maut ibu jadi janda ibu rek kawin deui moal. Catet. Cilepeungna teh belah dinya. Aing kawin ulah, ai urang maut kawin deui. Kela, Bu, ai rezeki ti saha? Mun urang jadi janda dahar keneh teu?
Budak orang jadi yatim salaki maot make baju keneh teu? Berarti rezeki ti saha? Oke, suami maot ngilu teu? Suami milik rezeki. Mun milik maot baturan ulah dicokot ku Allah. Berarti suami teh rezeki. Oke, ibu, ini saya kasih saran ya. Sing bersyukur mun suami mere nafkah sabaraha wae suhuna mun munan lain sakartum la ajidannakum. Lamun anjeun bersyukur ku Allah tambahan nyage suami ngaresikoana saminggu 1 miliar nuhun eta teh pamere ti Allah rizki titipan ti melalui maka hormatilah suami karena suami itu titipan Allah yang dititipkan juga kepadanya rizki dari Allah. Ulah kaca laki teh ngadat cerewet keluar di kamar mandi can make baju can make nanaon ukur dianduk hungkul celengkung geus salaki ngadat geus rumah tangga teh nah neng keluar di kamar cai ngabudah ngadahar sabun cik diukeula atuh ni langsung ngambek aya naon jo pepeuleukeuk ngambek geus rumah tangga jeung akang sekian puluh tahun teu bogana naon salakina teh kalem jiga tai ngambang ari eta anduk cenah eraeun we eta anduk nyebut teu boga naon aya eta anduk eta budak 5 dispenser Magico magic chair istrika karpet kekeset welcome nyebut teu boga naon doraka tah maka kaitan dengan Isra Mi'raj Nabi pernah terbang ke Sidratul Muntaha ditingali surga jeung neraka di neraka loba penduduk nah adalah perempuan ini uritun nar faida aksara ahliha an-nisa catat. Kenapa perempuan ya Rasulullah? Yakfurnal asir, perempuan yang mengkupuri pemberian Allah berupa nafkah dari suaminya. Hati-hati, saeutik. Aslina bu, manya Rasul waduh. Loba awewe tiko sewad ka neraka gara-gara teu bersyukur karena nafkah pemberian suami yang hakikatnya pemberian Allah. Mataku abdi dibere saran. Lamun ibu telat dibere nafkah ku salaki, cokot we langsung tina dompetna. Kemun kapangi kumaha Ustad mun ngambek omongkeun ceuk Ustad Epi bade nyandak titipan Allah. Setuju Bu? Oke, sepakatnya setujunya kalem heula Pak. Bu mun salaki maot ngilu teu? Berarti salaki nu urang nu Allah. Berarti salaki teh titipan Allah keur urang. Tamun salaki dicokot batur ge tong ngambek. Eta ge titipan takbir Pak. Allahu Akbar. Ame tetunuh. Bu, resep boga salaki soleh. Resep boga salaki taat ke Allah. Bae si bapak kawin deui. Tuh, ongkor resep tapi entong. Bu, ai Allah nyarek si bapak kawin deui teu? Nah, atuh ibu wani curak carek. Berarti mun ibu nyarek si bapak kawin deui, ibu keur paseha jeung saha? Yung Allah tuh kahartieun Pak alhamdulillah ngaji mah teu kudu lila nu penting aya perubahan sok Pak karawin deui Pak geus diizinan tuh bieu jadi ulah paseha jeung Allah nya tuh cenah bae si bapak kawin deui Bu tuh nyebut bae can boga salaki berarti nya ieu anu dicandung ke si bapak teh bangsa urang awewe deui sing nyaah kasasama teh Bu Aisyah laki milik rizki nyatu sok sedekahkeun saware geus patong bebejari weuh Pak eta teh ibadah mun bebejari ya geus we jempe berat minta izin berat minta maaf sakali deui berat minta izin berat minta maaf eueuh atuh da diperizinan kalapan nunggal ge izin poligami mah saking beratna geus tong minta izin mun kapanggih minta maaf enak jadi kana nyandungnya teh Isra Mi'raj naon ari Isra perjalanan urang teh teu langsung ka dunya teu langsung ka dunya ira urang teh lewat rahim indung urang heula 8 bulan ngaheujeun antara hidup dan mati gejlik budak lahir si mamah ceurik budakna hareeng tampek campak demam tamun ibu campak bawa ke puskesmas ame teu dicampakkan si mamah ceurik deui budak bisa niliktik lempang can boga sapatu nincak puntung rokok diletakan teu ditingali aya ti kotokan nah mah teu geuleuh nyaah ka anak daripada anak luka bakar ti kotok asa coklat we nah suku budak mah betul tidak Bu
Kerulin di lapang, teteh makan dulu. Makan dulu. Nggak mau, dak mihna bekah. Nanti sakit. Ini nyawa sendok disebut kapal. Ini kapal. Ngeng. Ingat tuh? Di udah Gusti Mama. Ngeng. Hidup ibu. Pernah tuh ngadatangan indung ngahaja mawadahari nu pangeunahna tina hasil kesang, tina hasil keringat membawa sikap terhebat lalu mengajukan proposal mah seumur hidup sesuap we abi teh yang ridho Allah sugan we mama ridho mah pasti embungeun ulah lah nanaonan doakeun atuh mah teu dipentage mama mah pasti ngadoakeun tapi beda mun dipaksa dipeluk ditempelkan pipi kita ke pipinya lalu berbisik lirih ke telinganya mah doakeun epinya. Tapi yang jadi seorang anu sukses. Mamah ridho didoakeun ku mamah Epi sing jadi ustad. Gebeg. Nah mah ngadoakeun Epi teh jadi presiden teh jadi ustad. Begung saya jadi presiden mah geus jadi ustad. Mah Epi teh bisa ngaji engke didoakeun ku mamah bisa. Tidak langsung seperti ini. Life is a process. Life is a never flat. Lamun apa carita masa lalu orang Karapanunggal mau ngundang-undang. Kumaha ustad masa laluna? Jangan tanya aku di masa lalu. Karena aku sudah tidak di sana lagi. Dir mantan, maafkan aku yang dulu. Setiap orang suci punya masa lalu, orang berdosa seperti kita punya masa depan. Kalau dulu aku haram jadah, sekarang alhamdulillah dengan hidayah aku ada di atas sajadah. Kalau dulu aku edan, sekarang aku adan. Kalau dulu aku buka aurat, sekarang aku pakai jiblab. Kalau dulu lihat akhwat rasanya tak kuat. Ingin ngasih mereka coklat. Supaya mereka tahu aku punya niat dan tekad. Sampai aku bisa akad. Bila nanti saatnya telah tiba. Ku ingin kau menjadi satpamku. Tukang muka pantau ay balik. Berjalan bersamamu dalam terik dan hujan. Berlarian ke sana kemari dan tertawa nu gelo. Kehujanan bari lulumpatan. Kalau dulu lihat akhwat rasanya tak kuat, inginnya ngasih coklat supaya bisa akad. Sekarang maafkan ya, akunya sudah syariat. Siapapun akhwat yang memikat tak ku lagi beri coklat. Tapi ku beri seperangkat alat sholat. Asal jangan lebih dari 4. Itu aku dulu, sekarang tidak. Aku sekarang takutnya sama Allah, sama ibu, sama yatim. Maka ridho ibumu, ridho Allah. Doa ibumu dikabulkan Tuhan. Ingin semua hidup ini berubah? Baper bawa perubahan? Jangan bapering bawa perasaan garing. Datangi mama. Karena surga di bawah telapak kaki. Tong aku preman lah, can ngasaan cisuku indung mah. Aslina sok cikoho, minuman mah pernah diuyup merek naonnya pek. Can tong aku preman, can ngasaan cisuku indung mah. Ternyata air kaki ibu adalah air surga. Karena surga di bawah telapak kaki. Hati-hati. Bila kau takut pada rajamu, lebih takutlah pada ibumu. Kemarin saya ke Israel, AK-47 Nasirah. Abus ke Tel Aviv, lewat Jordan teu aman, Tel Aviv dicegat. Cek si mama moal salamet pi, balik deui nepi ka Kalapanunggal. Alhamdulillah. Jadi mun indung ngadoakeun, mun hayang salamet minta doa indung, ai ka tempat nu angker. Punten kanu ngageugeuh di dieu. Ai rek init ka mamana, lengkahan si mama, mama nu angker omonganna mah. Kamari di Bandung beberapa bulan belakang usum ustad digila-gilai di Uudag nu gelo. Pernah dengar ada ustad digebug nu gelo? Nepi ka maotna Ustad Prawoto, saya juga target mereka. Entah saha nu nyuruhna. Buktina saya pulang ngaji, rumah saya di Cakra Merah. Kode PKI kalau Cakra Merah bunuh di tempat. Saya kan minta doa kasih mama, mah anu usum ustad di tangan nu gelo. Moal cek si mama teh epi mah salamet. Imah epi geus di Cakra. Nya moal. Geus we isukna ka material meuli cet beureup, salemur ku aing di Cakraan kabeh. Jadi nu gelona nu lieureun. Nya cek mamah ge, epi membakal salamet karena leuwih gelo tibatan nu gelo. Kitu sing cerdas atuh. Tong kabawa ku sakaba ka kaba. Tah SMP hiji Kalapanunggal teh harus berani tampil beda.
Karena setiap orang suci punya masa lalu, orang berdosa seperti kita punya masa depan. Geus we nu geus mah moving on. Lupakan masa lalu, tatap masa depan. Teteh-teteh pengen tahu masa depan kalian? Perempuan dulu ya. Sok pejamkan mata 3 detik. Lalu buka, apa yang pertama kalian lihat itu masa depan kalian. Hayang boga salaki nu masa depanna jelas, pilih aki-aki. Jelas masa depanna maot. Sok riweuh jeung ibu-ibu manya. Reuni, kembali uni ngumpul. Kan ngumpulna teh ngumpul ke naon? Rek ngumpul judulna naon? Da ukur ngumpul mah korong ge dikumpulkeun. Osok ngorong. Gerakan ngorong mah rek berbagai macam angkatan sarua, pasti kieu. Jeung tara langsung dipikeun. Pasti dipake wirid heula nu teu beuki tas BG. Subhanallah, muruluk sawareh. Jeung sajorok-jorokna tukang ngorong, nyimpen korong mah apik, mun teu di kolong kursi. Tah ieu ge aya ieu teh ngurus saha anjir gede kieu. Pasti kolong meja di kelas di mamana. Saha eta nu nitahna? Heueuh nya Ustad, nah di kieu-kieu kana leutik cu. Mun gede mah di kieu-kieu. Kan kabayang teu liang irungna. Nya, matak jangan alergi dengan angkatan 94, 84 sampai 2000 sekarang sok tetap ngahiji mau pahili papisah mau jadi 2. Jangan alergi dengan perbedaan, satu bersatu bersaudara. Setuju? Tayana orang saruakeun supaya jiwa bersama, raga bersaudara, jiwa bersaudara, raga bersama. Sanajan jauh di mata tapi dekat di si mamah teh nyage jauh tapi ngadoakeun urang balikeun deui kana kasus si mama. Oh sok ngadoakeun si mama. Doraka nu inget ka indungna satahun sakali. Ukur tanggal 22 Desember. Ceuk saha eta hari ibu bid'ah Hari ibu mah lain tanggal 22, setiap hari mun lagu mah tanggal 11. 11 aku sayang ibu, 22 mah hari ayah. 22 juga sayang ayah, bener tuh? 33 tah hari adek kakak ngan eueuh, jadi adi lanceuk mah pas sewe sayang adek kakak. Kanu nya nu terakhir 1 2 3 eta hari poligami, sayang semuanya. Jadi inget ka indung mah dulur baraya entong satahun sakali si mamah mah inget ka urangna 24 jam, betul Bu? Urang sare si mamah mah nyileuk bising aya reungit nyocok anakna nepikeun ka reungit bijil ge diudag. Bari ngomong kieu nyokot samurai si bapak. Sia rek ngahakan anak aing. Manya atuh mah reungit sagede kitu ngahakan orok. Saking nyaah ekspresinya berlebihan. Senok we dianggap kapalnya tadinya. Mama tidak berani minum, yang penting anaknya tidak kehausan. Mama berani lapar, yang penting anaknya tidak kelaparan. Betul Bu? Mama berani mengurangi tidur, yang penting anaknya nyenyak. Maka dora kadua sanggeus ka Allah kasaha? Ka indung. Hayang SMPN hiji kalapan nunggal sukses. Hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Kenapa? Karena darah dagingmu dari air susunya. Darah dagingmu cek Oma Irama dari air susunya. Jiwa ragamu dari kasih. Ya. Jiwa bersaudara, raga bersama. Indung teh aya di urang. Ai urang aya moal mun teu dilahirkeun ku indung. Tah eta cik atuh mikil. Si mama mah teu butuh buuk beureum, teu butuh beungeut bodas. Urang mah buuk di beureuman. Beungeut di bodasan. Huntu di behelan. Ai kakolot doraka, cik atuh mikil. Ridho Allah ada di ridho orang tuh. Entak hayang sukses SMP hiji kalapadunga, hormati ibumu, hormati gurumu. Terus tong wakan nu lain lah. Tah saya teh aya barokah. Tina doain sacidu metu sakecap nyata. Entak ibu mun ngambek ka budak ulah jiga tadi monyet sia mah jiga bapak sia ieu mah kawin jeung monyet cek budakna teh. Sia malik-malikeun wae teu dibalikeun mah tutung mah sia bebel sia mah dibalikeun deui. Sia nurut ka saha mah nya ka tetangga. Hati-hati doraka kakolot mah ditembongkeun. Pertanyaannya, Bapak Ibu ingin punya anak soleh? Sing soleh atuh urangna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
SMP hiji Karangnunggal insyaallah jadi generasi Karangnunggal kalapan salah saeutik molotot Kiai Ngaji Candahar teh ya. SMPN hiji Kalapanunggal bakal jadi generasi pecetus pelopor generasi yang soleh dan soleha. Gapleh gaul tapi sok panggih di surga yang sama. Nah ya bukunya deet tapi ngepret, gapleh gaul tapi soleh. Kenapa Ustadz harus soleh? Al-Anbiya surat 21 105 Allah berjanji semua Allah bisa. Tapi ada yang Allah tidak bisa. Tidak bisa apa Allah? Tidak bisa mengingkari janjinya. Apa janji Allah di Al-Anbiya 105? Bumi ini aku abadikan dan aku wariskan untuk orang-orang yang soleh. Siap soleh? Orang soleh pasti pinter. Orang pinter belum tentu soleh. Orang berkah pasti kaya. Orang kaya belum tentu berkah. Jangan menunggu bahagia untuk bersyukur. Bersyukurlah saat kita bersyukur Allah bahagiakan. Jangan menunggu kaya untuk sedekah. Sedekahlah saat kita sedekah saat itu Allah kayakan. Setuju? Bu abi teh lain ustad sakali deui masantren teu beres, sakola teu tamat, kuliah teu pernah naha, jo ayana YouTube beungeut pabalatak. Ngelehkeun gambar pilkada di Bandung mah beungeut aing di mana. Sakapang sok reuwas kageusnakeun, naha jadi kieu, doa ibumu dikabulkan Tuhan. Aslina epi mah ka luar negeri ge bakal gratis. Besok saya ke Jepang tanggal 5, mohon doanya. Setelah itu ke Korea kan boga hutang kene ka Kalapanunggal jadi ka dieu heula moalami rek ngirim imam nya. Terus ke Amerika tuluy ka mana deui teh banyak Korea ya eta teh doa si mama epi mah baju ge moal meuli kupluk nempi ka sapatu kecuali kolor jero datara ka foto kabeh samerek Jajakalo Heron Kasiro. Nah rahasia itu kisah saya sampai jadi seperti ini ada di Gapleh, gaul tapi soleh, quotes sederhana seperti cintakan rasa cintamu kepadaku nanti aku cintakan apa yang kau cintai sebelum kau mencintaiku aku cintakan kepadaku. Berbisiklah di sini ada quotes sederhana. Tidak harus beli, ganti saja ongkos cetaknya. Ya, deet tapi ngep, saeutik tapi wit, hirup mah teu kudu riweuh, Ninja Hattori nikmati perjalanan hidup asik tongri. Sayangi ibumu, sayangi ayahmu, bahagiakan orang tuamu, nanti Allah bahagiakan kamu. Hormati gurumu, nanti Allah muliakan kamu. Careurik guru teh. Ulah sampai jadi manusia anu cerik 2 kali dinu hirup. Pas lahir orang cerik seri. Aya teu orok pas dilahirkeun, barakata, hahaha simbani gomplok. Moal aya, kabeh orok mah pas lahir cerik. Lain kacolok. Nu ulama orang cerik pas maut, nu ditinggalkeun seuri, urang nu ninggalkeun cerik. Apa si Epi? Si Epi nu mana eta sok capruk na panggung, nu sok na YouTube, paeh sia ngomongna ge teu ngeunaheun. Cok sararea nu ngadenge alhamdulillah. Si Epi paeh teu kudu ngampihkeun motor, teu kudu ngampihkeun sendal aing bangsat motor, bangsat sendal berarti. Tak ulah sampai keun nu ditinggalkeun ceurik tapi urang nu ninggalkeun seuri berarti batur kalengitan urang nineung tah alumni SMPN Kalapanunggal si eta keur aya mah masjid bersih adan tara telat jeung dulur akur jeung baraya silih pikanyaah sanggup karena sukses hidup itu tanya nu ngewa bere nu karet. Saya berharap alumni apapun angkatannya tahun berapapun seniornya saya pengen ceramah saya di sini berbekas. Hirup hayang sukses hiji kudu soleh, tanda orang soleh mah berakhlak. Kumaha berakhlak? Urang ngobrol masalah akhlak. Apa orai? Orai kunaon teu dibere suku. Mun dibere suku, orai macok. Soke bikeun suku ka orai. Pasti macok. Ya. Kudu aing ngaji kudu perhatian. Ali meuli kasur keur naon? Keur beunta, mun keur sare mah moal di ladangan ngalindur. Kunaon orai teu dibere suku, mun dibere suku pasti orai mah boga sifat kieu. Mun orai dipacok, macok deui orai. Jelema mun dinyerikeun nganyerikeun deui berarti aya karakter orai. Aya nu leuwih riweuh ti orai. Apa buaya? Buaya pamajikan Pak Aya, indung si Aya. Buaya mah dibere dahar na film krokodil. Di dahar jeung nu mere daharna eta mah buaya, komo buaya darat mah. Aya nu rada leuheung,
Apa anjing? Mana tuh apa anjing? Anjing. Anjing mah rada leung. Mun anjing di bageran sok malik bager. Keur ngagogok. Alungan dagingnya. Anjing. Jadi mun jelema bager ka urang di bageran can bener teh. Tah jelema mah Muhammad Rasulullah di Ciduhan ge malik nyiduhan teu. Sanggup teu SMPN hiji kalapan nunggal berbagai macam angkatan hirup soleh berakhlak teu saruana. Mun nu gelo nanya tong dijawab bising nu teu apaleun itu nu gelo keur ngobrol cenah. Nya. Jadi hirup mah kudu bed. Ulah saruan tanya nu ngewa bere nu karet. Sanggup teu? Da pasti aya wae nu ngewaeun mah. Emang hijrah gampang cu? Emang hijrah gampang brother? Urang baheula mabok, gelut. Eueuh nu ngagengeurekeun da sieun di kadek. Urang ka masjid disareung-seurikeun. Edan si eta sarap anjing ka masjid. Jingkang tong? Entong. Goblok anjing adan panas cenah sarap teu? Si eta koplok jadi ustad, nu jadi ustad teh koplok. Dengekeun tong. Matak make kupluk ame teu loba dedengean. Melak pare jadi jukut, melak hade mah sok timbul butut. Tah mudah-mudahan reuni ieu penuh hikmah, penuh barokah, penuh hidayah, menjadi jalan kebaikan dari dunia sampai akhirat. Nah, ame tabligh akbarna beda da ieu mah reuninya. Sok urang curhat aya mah sharing session. Saya punya buku 2 untuk awal tanya. Boleh nanya, 1 akhwat 1 ikhwan karena hadiahnya 2. Nanti next kalau mau bertanya bolehlah. Sok, mana MC kalau ada yang mau nanya tentang tema tentang hikmah yang terbahas pada hari ini. Ini ada Pak Ustadz. Siap. Dari akhwat ada? Ada ini dah. Sebut nama, angkatan tahun berapa, dari mana, anak berapa, suami. Silakan Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ibu Nani dari angkatan 84. Takbir. 84 hadir. Siap Bu Nani, mau bertanya apa? Anak saya banyak Pak, 6. Bu nanya teh bebeja, nyaho genep we. 3 perempuan, 3 laki-laki. Alhamdulillah. Alhamdulillah, subhanallah. Oh 85 kata Pak, lupa. 85, bayang sekolot. Ini Ustadz, tolong dikasih apa ya nasihat atau solusi gimana kalau supaya kita punya rasa ikhlas gitu. Ikhlas dengan sebenar-benarnya. Apa yang Ibu beratkan? Dalam permasalahan rumah tangga, misalkan dalam keadaan ekonomi, masalah Siap. anak gitu. Siap. Supaya kita lebih ikhlas dan lebih tawadu kepada Allah gitu Ustaz. Tepuk tangan buat Bu Nani. Itu aja Ustaz. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bu, di sini ada quotes-nya. Belum ikhlas kalau masih sakit, belum sabar kalau masih berat. Nih, di dalam buku ini jawabannya. Bagaimana supaya kita lebih ringan hidup? Catat, ingat Allah, ingat mati. Lupakan kejelekan orang lain kepada kita, lupakan kebaikan kita kepada orang lain. Setuju tidak? Rumus ikhlas, ingat Allah, ingat mati. Ingat apa Bu? Yang kedua, lupakan kebaikan kita kepada orang lain, lupakan kejelekan orang lain kepada kita. Sanyaah-nyaah naka salaki, tadi maot mah teu ngilu. Sanyaah-nyaah naka anak gering mah urang ukur bisa cerik. Berarti semuanya milik Allah. Maka Allah dulu, Allah lagi Allah. Lebih baik kehilangan suatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena suatu. Setuju? Allah ada, masalah tiada. Ibu pusing rungsing ku salaki, bet di pikiran geus we sedekahkeun. Jadi hampang teu kudu nyeuseut capek, teu kudu popowe, pagawean dibagi opat, harampang teh. Tapi belum ikhlas kalau masih sakit, belum sabar kalau masih berat. Ada bab ikhlas di buku Deet tapi ngepret. Mudah-mudahan Bu Nani dapat hikmahnya. Next,
laki-laki sekarang. Ada Ustadz. Di sini Ustadz. Mana? Ustadz. Mana sih? Sini berdiri. Urang mah embung ngomong jeung eueuh wujud. Ya Allah ya Rabbi. Siap. Ini Ustadz. Siap. Oke, di tukang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit pertanyaan saya buat Pak Ustadz yang cukup nyentrik menurut saya. Siap. Kiat untuk hijrah yang sebetul-betulnya bisa hijrah ke jalan yang paling benar. Cukup itu aja Pak Ustadz. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Pertanyaan teh deet tapi ngepret. Saeutik tapi nyiwit. Nya teu loba tapi bahaya. Bagaimana kiat supaya hijrah istiqomah gitu? Hijrah berat, yang lebih berat istiqomah dalam hijrah. Kenapa istiqomah berat? Nu hampang mah istirahat. Ingat Allah, ingat mati. Mun saya mau maot jigana bawang tuluy. Makanya anak Bandung saya ceritakan terus tentang bab kematian, malam pertama dikubur, geng motor geng haruleng dibere dongeng maut mah karena mereka beriman. Karena setiap hari melihat temannya ada yang wafat gara-gara motor-motoran, gara-gara gelut. Tapi wafatnya nggak jelas. Mana edek maut jika gitu, maka hati-hati. Ingat bisa jadi ini sholat terakhir kita. Bisa jadi ini wudhu terakhir kita. Bisa jadi ini berkumpul terakhir kita. Siapa yang menjamin umur kita sampai duhur nanti? Ingat mati. Innamal a'malu bil khawatim. Saya yang mengunci kenapa saya belajar istiqomah. Kang, maut mah kumatungtung. Tukang ngusep, mautna dibetot gurame. Batur Jumahan di Bandung. Mang, ayo Jumahan. Terus adan, wah urang mataraka goda kuno Jumaahan. Berarti istiqomahnya. Ngan istiqomah di nu teu bener. Da eta mah cingogo we kieu punten. Kieu we batur Jumaahan ieu nguseup we. Balongna teh jero, guramena gede, meureun can dahar jadi hampang, kebetot gurame. Kujuba. Balik Jumaahan. Riweuh ibu-ibu, Ustad, aya nu ngamang. Nah tadi ge indit Jumaah mah aya nu ngamang tai. Lain ini mah jelema, senang ditinggali teh si Akinu tadi nges kolot, maotna dibetot gurame. Aya tukang roti, maotna ke dagang roti. Roti suuk, roti kacang, roti kadet, roti pisang, roti keju, roti nanas, roti. Jebret katabrak angkot. Lakinu mau takum la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kumaha jawabna? Kantun roti suuk. Da ngapoe wiridna jiga kitu. Tamatak SMP hiji kalapanunggal lamun akhlakna teu balik ngomongna unjang anjing kumaha mun ditoya ku ijro ieu cicing anjing alah. Nya, maka kiat untuk istiqomah dalam hijrah adalah stay on the track. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalul malaikah. Cari lingkungan supaya dibarengi ku para malaikat. Saya merinding kenapa saya turun auranya beda, kenapa saya turun panggung. Saya baru tengah hari papanasan ceramah tabligh akbar diriung ku malaikat-malaikat tak bersayap. Ganti ya namanya malah ya, malapetaka. Jadi ingat Allah, ingat mati. Ya Kang, di dia aya Kang. Istiqomah. Judulnya Instagram ayatnya. Istiqomah dalam apa gitulah Instagram. Di sini ada catatannya. Sok boleh yang nanya bebas tapi hadiahan kecuali di panitia. Oke, yang butuh buku ini ada di belakang di stand. Mana? Ada lagi? Akhwat lagi. Sok. Ada 15 menit lagi. Tuh ada tuh. Oh, Ikhwan akhwat. Sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Firhan dari angkatan 1997. 1997 takbir. Ada perwakilannya Firhan. Silakan Kang Firhan. Ya, saya ingin bertanya mengenai bagaimana caranya kita kiat-kiat untuk menjadikan generasi terutama mungkin anak-anak kita menjadi anak yang soleh. Karena mungkin tidak sedikit apabila kita perhatikan ada juga yang misalkan dari orang tuanya seorang ustadz atau kiai atau anaknya tetapi tidak terlihat seperti berakhlak. Apa yang salah sebetulnya dalam hal ini? Mungkin itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Tepuk tangan buat Kang Firhan. Ini kasus kita semua. Saya sering dapat itu juga. Semacam hater ya. Ceramah weh bapana, salakina, pemajikana atau anak nama. Falan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunnah Allah tidak berubah. Ada yang anaknya soleh, bapaknya suluh Ibrahim. Ada yang bapaknya soleh, anaknya suluh Nuh.
Ada yang suaminya soleh, pemajikannya suluh Lut. Ada yang suaminya soleha, istrinya soleha, pemajikannya esalakina suluh Fir'aun. Jadi jangan aneh. Jadi mun orang diajar bener tuh anu ngomong, wah kabatur weh. Dia lagi menghina para nabi. Ya, si Epi sekolah di mana? Emang kebaikan harus sekolah? Tidak, Nabi juga nggak sekolah. Maka berbuatlah karena Allah. Ingin sekarang generasi soleh, contohan weh. Nggak dicontohan teh soleh mah Nabi Lut ya nyontohan. Nabi Nuh. Tapi itu dituturkan berarti urusan hidayah. Innaka latahdi man ahbabta. Engkau tidak bisa memberi hidayah kepada orang yang kau kehendaki. Jika Muhammad kak mangna. Kan pamannya tidak beriman. Itu mah tugas ya Allah. Maka dakwah tidak akan lelah. Kalau tujuannya lillah. Lillah kenapa? Lillah itu obat lelah. Kenapa lelah? Karena tidak lillah. Kenapa mengeluh? Karena tidak mengallah. Kenapa cinta kita tidak bertahan? Karena cinta kita tidak bertuhan. Cinta kita sering menyatakan, jarang mampu menyatukan. Kita sering menanggalkan, lalu meninggalkan itu menyakitkan. Mestinya menanggalkan itu untuk menunggalkan. Ya, jadi kasih contoh aja Kang. Ulah nunjuk bentik curug, balas nunjuk, nutilu nunjuk kurang. Kan dakwah saya merangkul bukan memukul. Mengajak bukan mengejek, setuju? Mengilhami bukan menghakimi. Menjadi pelopor bukan jadi pelapor. Mencintai bukan membenci. Mendaki bukan mendengki, setuju? Menyayangi bukan menyaingi. Maka punten tekudu make gamis, kau mau bari ilmu eueuh mah geus dengan senyum, dengan dahareun. Artinya hatinya lembut. Jika budak pang Bandung keur ngelem dibere sangu Padang mah kalengna ge dialungkeun. Nah dialungkeun teh dijieun dengan sangu da teuas. Jeung apaleun budak pang Bandung mah kaleng boga keluarga. Hongguan jeung monde teh salaki pamajikan, anakna nisirnya. Mun lebaran ngariung na meja nya ge jerona gorengan jeung saroja. Nah, jadi Kang Pirhan, jangan pesimis, jangan apatis. Tugas kita menyampaikan baligu anni walau ayah, tapi dengan cara yang hikmah. Lamun saya mah ngajak jelema salat, taraku dalil, salat sabau neraka meureun teu najong. Keur sare hese dihudangkeun la ilaha. Itu pasti ngorejat. Make pola-pola yang indah, pola-pola yang sederhana. Setuju tidak? Istri saya sulit dibangunin tahajud, berbisiklah ke telinganya, "Bu, bangun, Bu. Katanya mau ngantar ayah nikah lagi." Ngorejat. Jadi ciptakan. Nah itu ada di buku Gaple, pola-pola bagaimana mendekati bil hikmah wal mau'idotil hasanah. Bukan hasil. Kalau keberhasilan dakwah dengan banyak jamaah, bukan. Berarti Nabi Nuh tidak sukses dakwahnya. Maka akan jangan pesimis. Pertanyaannya sederhana. Bagaimana generasi kita, anak kita jadi solehnya, orang namanya sing soleh. Harapannya nanti ditransformasi, tertularkan, anak kita menjadi soleh. Ilmunya ada di sholat Isra Mi'raj. Lamun imam ruku, makmum ruku teh. Lamun imam sujud, makmum sujud teh. Sekarang banyak orang tua yang tidak jadi imam tapi jadi komandan. Ibu-ibu jadi komandin. Ukur nitah ka budak teh. Jang ka masjid, ari bapak, kagok bapak mah abi ge kagok aku bapak. Sia, kagok naon Pak? Persib, abi ge kagok. Eta teh mun dituluykeun teh teu ngeunaheun, jang juk ka surga keun bapak mah. Ka neraka ge kan jadi teu ngeunaheun bareng. Ku anfusakum wa ahlikum. Nah, perkaya hasanah keilmuan, perkaya kebijakan, sehingga kalau saya ke anak saya nggak pernah bilang tidak boleh, tapi dibalikin boleh tidak. Ketika maghrib nonton TV, kan itu menantang ya. Acarana rame, dunia terbalik, kuduna sholat, ya karena TV dibalik dunia teh. Saya ngomong, nak ini kan maghrib. Boleh tidak? Bukan tidak boleh. TV-nya dimatikan sebentar. Jadi diskusi kalau boleh tidak, namun tidak boleh judgement. Anak merasa dilarang, nanti atuh ya rame, anger we boleh tidak ge. Pokoknya ayah ke masjid deh jangan rudet. Pulang di masjid kita udah mati ya teh ya TV-nya ya sok. Kan yang dianjurkan ke masjid mah laki-laki ya. Ya tuh, nanti ayah ke masjid, pulang di masjid harus sudah mati TV-nya ya, dan sholat dulu kalian. Kita rek ini budak ngagurandi, ya mau ke masjid ya, ya. Salam ya ke Allah. Cilepeng. Ini contoh kasus. Balik di masjid, sholat sunnah di rumah, kena nonton TV kene, kena udah budak, didikeun, teu bisa dadakan. Katanya ayah pulang dari masjid, kamu sudah berhenti nonton TV-nya, kenapa masih nonton TV? Ayah ada rame, tahu. Tadi kamu, ayah mau pergi ke masjid, pesan apa? Salam buat siapa? Buat Allah. Barusan kamu juga dapat salam. Dari siapa? Dari Ijroil. Langsung lalu lompat. Tanya-tanya komunikasi yang dibangun. Ayah nu bungsu, mung init daleutik keneh nonton sholat we hareupeun TV, pareum. Itu dicarek tapi ku ilmu. Ya,
setuju. Maka jangan pesimis, jangan apatis, never give up, maju terus untuk berdakwah. My hijrah, my adventure. Hiji deui, akhwat. Iya Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lastri, mau bertanya bagaimana cara menjauhi teman-teman yang ada dalam lingkungan pekerjaan yang memberikan pengaruh-pengaruh negatif. Sementara bekerja, misalkan saya di pabrik, hampir 12 jam ada di pabrik, sedikit ada di lingkungan. Itu cara bagaimana menghindarinya, Pak? Siap. Terima Oke. kasih. Namanya Bu Lastri ya. Saya juga terinspirasi. Bagi laki-laki yang masih punya istri satu, belum punya istri, baru iswan. Mun dua istu, mun tiga istri, lamun ibu Lastri. Nah, Bu, ibu suka lihat ikan? Ikan diamnya di mana? Di laut. Kepengaruhi asin enggak? Enggak. Belajarlah ke ikan. Nah, kepengaruhan teh geus maot jadi lauk asin, jadi naon gitu. Jadi lingkungan sehebat apapun mempengaruhi kita, kalau kitanya punya akidah, punya keyakinan, emas kanu WC, emas lain. Kan aya nu jiga warnana, warna emas, mun bieu lain emas berarti. Ibu jangan terwarnai, harusnya ibu mewarnai. Kalem we. Jiga kuda, tara kapangaruhan, cek domba teh. Ka kuda gelo si eta gawe. Mentak domba mah kikituan nepi ka poho di calana. Cek kuda cuek aja lah. Ini tugas negara. Ustadz, pertanyaannya bagaimana tidak terpengaruh oleh lingkungan yang dasar pengaruhnya? Kalau sudah tahu itu pengaruh, abaikan. Urang jadi diri urang, just the way you are. Emang nggak ada yang ngomong ke saya penampilan seperti ini? Ustadz itu sopan, emang temboga gamis, emang temboga kopiah, naon gitu? Saya jawab just the way you are. Jadilah diri sendiri. Da balik mah masing ukuran ketakwaan mah bukan di pakaian, di hati, tengah rugikan batur, tengah nyeri hatikeun batur. Urusan batur nganyerikeun orang, terugi mau patuker, dan nabi ge orang terbaik dinyerikeun. Ibu bekerjalah karena Allah, biar lillah mengobati lelah. Jangan mengeluh, lebih baik mengallah. Bertuhan biar bertahan. Itu pun bisa didapat semangatnya, motivasinya di buku sok we. Mun teu boga duit ngacung we. Nya. Semoga Bu Lastri bisa mewarnai lingkungannya, tidak terwarnai lingkungannya. Ya, hiji deui lah bonus. 7 menit deui. Saya Ustaz. Nah ini. Oke. Panitia, Oh Ustaz. panitia Ya, boleh. Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam bro. Nami abdi Dida, angkatan 2000 hiji, kahoyong, tapi buktosna salapan hiji. Nah, Duka, teu naeng. Lila teuing. Kirang langkung. Kumaha Kang Ida, kumaha? panginten kieu Pak Ustad, tadi berbicara tentang poligami, tapi hapunten pisan, abdi tipikal lelaki setia. Setiap tikungan ada. Setia sanes, mung hiji, Siap. dan tidak berniat untuk mendua. Tetapi godaan untuk mendua itu selalu ada. Apik rapih. Terus. Abdi mah moal naros mung hoyong pituahna bagaimana caranya menghilangkan hasrat untuk mendua. Hatur nuhun Pak Ustad. Allah. Wilujeng sumping di kalapan. Takbir. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imahna di leuweung duaan yang pamajikan. Betul. Ame hasratna leungit paling ka monyet ke resepna. Ge monyet bikang. Teu bisa eta mah garizah insting. Makanya dibuka lawangna ku surat An-Nisa ayat 3. Kenapa surga selalu ada kata bidadari? Sahwat mah teu bisa leungit. Geus kolot ge awak geus Desember hayang nama nu Januari. Maka kalau ingin hasrat itu hilang dan mau leungit minimal teratur, berdoalah Allahumma inni a'udzubika min nafsil la tasba. Aku berlindung kepadamu dari nafsu yang tidak pernah kenyang. Ya, batasna matakna opat. Bu, aslina ibu masuk ngalawan ka Allah. Ibu yang di demo ke 7 juta muslim, kalapan nunggal gara-gara menista ayat. Ahok wae di demo, ibu di demo. Bu Anissa teh ti Allah, pangkihu matobal lakum. Nikahi olehmu perempuan-perempuan yang kamu sukai lain ini. Masna 2, wasulasa waruba mun teu mampu adil hiji, parentahna ge 2 heula. Rek disebut adil kumaha lawan main mah. Tah ieu mah si Akang Ida mah unik. Abdi teu boga niat mendua, tapi hasrat mah aya heuh eta teh niat.
Ngan susis. Kang Ida mah tipikal istiqomah, ikatan suami takut istri kalau di rumah. Iya, sieun ku pamajikan teh musyrik, dirok. Lalaki mah tong sieun ku pamajikan, si Ustad niwanian kitu ngomongna, da si teh Ani teu ngilu. Nya sarua we urang ge. Nya, nah bet sieun ku pamajikan, mun majikan ngajak pasea, beda sikap atuh. Assalamualaikum, balieur. Assalamualaikum, balieur cokot tidak. Assalamualaikum, balieur. Baeud keneh wae jogedan dang ding ding dang. Baeud keneh wae buka baju, baeud keneh wae buka celana. Udag. Perkosa sia. Moal aya pasea. Kang Ida. Kabutuh awewe teh aya 70. Hayang nyaho. Moal kawaktuan 70 awewe mah sangadat kumaha beres ku shopping. Nu kahiji betul bu matak singnya ka istri teh beres saminggu teh 10 juta tamah keur manicure pedicure setuju bu buk bereman awak sing seungit sepa sauna ka ditu kurang kene minta deui ka ayah seneng nggak ibu juga biar suami nggak berselingkuh sing pinter atuh nyenangkeun salaki akhirnya kalapan nunggal ka pasar ka mall darangdan menigaraya segala dipake bulu mata Sahrini keanginan teh juga kuntilanak. Ai dangdan keur salaki mah kitu we daster bau kompor. Nu geus awok-awokan, dicium tarang bau param kocok, cium beheung bau salon pas, cium suku ngoet daroromeheun. Betah moal salaki di imah. Sok ame salakina satia jiga Kang Ida meuli baju SMA. Pake sawaktu-waktu. Bikin surprise suami jam 4 suami balik ti pagawean. Nyumputna balik panto beungkeut buntut kuda langsung kacingna buka saeutik ayah insya Allah dicabok sia gelo tira kudu aya ikhtiar tah Kang Ida teh hayang ngaikhtiaran diri supaya tidak mendua nyai mampu mah alhamdulillah ngan si ibuna kudu bejaan bagaimana suami tidak mendua servis atuh sing alus mun salaki balik teh buka kancing teh bade moal capek moal buka deh hiji bade moal ayo dibuka kabeh mah pasti moal ka mamana gerasok nya tepuk tangan buat Kang Ida si teteh hiji deui tah karunya tadi geus ngacung sok pasikeun mikna yang mana tah nu payun tah nya berdiri siapa nama sudah menikah atau belum bade naros bade ditarosan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Nama saya Safera Dewi dari Cikidang. Siap. Cikidang no. Yo, kumaha Cikidang? Ustadz, saya pengen tahu cerita pertama kali Ustadz hijrah. Oke. Terus saya juga pengen dikasih nasihatnya supaya hijrahnya itu tetap semangat, tetap istiqomah gitu Ustadz. Siap. Terus ada satu lagi, ada titipan salam dari teman-teman di Pelabuhan Ratu sama di Bogor katanya nggak bisa datang. Waalaikumsalam. Jauh di mata dekat di doa untuk Pelabuhan Ratu segitu dan aja Bogor. Ustaz. Siap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam udah dijawab. Waalaikumsalam. Yang kedua dulu dari yang pertama nasihat dari Ustadz bagaimana istiqomah tetap hijrah semangat. Yaitu yakin surga ada, yakin Allah benar, hindari percik api neraka, belajar agama. Yang pertama tadi Ustadz semenjak kapan Ustadz hijrah? Ini rekamannya udah ada di YouTube di Dakwah on the Street Liputan Net TV Risalah Hati, cari aja Dados Dakwah on the Street Ustadz Epi itu cerita awal saya hijrah. Kenapa? Hanya sedikit bocoran. Saya hijrah karena lelah. Saya jawabnya ku lagu nya. Ku lagu Mang Ray. Tak terasa waktu berlalu, kuota terus berjalan menuju habis. Ku penuhi dengan dosa. Setiap detik, setiap menit dulu mah nyeri awak teh nyeun dosa teh. Tiap hari mabok, tiap hari gelut, tiap hari pergi dari rumah, istri jarang disentuh, bekerja maksiat, eueuh salat. Nista yang selama ini menyelimutiku. Efekna naon? Resah, gelisah, gundah, gulana, melau, risau, galau. Hampir bunuh diri, teu kajawab. Naon urang teh butuh naon? Duit loba pangabutuh eueuh. Tapi gersang hate.
Hari ini aku temukan di pelukku si mama, pirek itu wae, capek. Salat jang, tuk tentukan jalan hidupku selama aku masih diberi umur yang panjang. Ningali babaturan geus maraot, keur mabok, keur jina, keur gelut. Rada ruas, lelah. Allah adalah Tuhanku, ngadenge adan rada kabita. Muhammad adalah nabiku. Muhammad manusia terbaik. Allahumma sholli ala Muhammad. Dicaci, dimaki, dengki, sabar. Al-Quran lah kitabku. Ngaji sapoe saayat. Islam adalah agamaku. Tapi maksiat loba jeung geus kolot deh. Tak ada kata terlambat untuk bertobat di hadapnya. Itu alasan saya. Bertobatlah sebelum ajal tiba. Karena ajal kita tidak pernah menunggu tobat kita. Selama aku bernafas, kullu nafsin da'iqatul maut. Selama aku bernafas, Allah akan selalu di hatiku. Karena saya ujungnya akan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Saya ingin wafat tersenyum. Maka bikin lagu, ngancan di aransemen. Di dalam doa, Epi meminta ringankan langkah ini. Untuk melangkah menuju ridhomu di sisa hidup ini. Nah, ku sadari selama ini ku sering jauh meninggalkan dirinya. Sementara maut pasti datang tanpa mengenal waktu. Setiap orang bisa beli jam, tapi gak bisa beli waktu. Tuntunlah aku di dalam hidupku sebelum datang ajalku. Jadikan akhir hidupku. Tahu gak alasan kenapa saya berhijrah? Saya ingin wafat husnul khotimah. Pada ujung akhirnya tersenyum padanya. Di dalam pasrah aku serahkan hidup dan mati ini. Aku ingin wafat tersenyum. Uje wafatnya enak. Ada ahli ceramah wafatnya ke ceramah. Ahli sholat wafatnya ke sholat. Beda ahli zina, ahli maksiat. Mereka wafat sedang maksiat. Na'udzubillah. Itu salah satu kecil alasan saya kenapa berusaha istiqomah dalam hijrah. Kenapa harus berhijrah? Hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Hari ini kita di punggung bumi, besok kita dipaksa dipindahkan ke perut bumi. Hari ini wajah kita sama, besok hari ini wajah kita berbeda, besok mah dipaksa sama jadi tengkorak hese diidentifikasi setelah dikubur karena menjadi makanan binatang tanah. Jangan sombong dengan pakaian. Hari ini pakaian kita beda, besok mah sama. Kapan betul? Namanya juga unik. Kapan kita mau dikapankan? Kapan-kapan weh. Sok werek ti heula mah. Kendaraan kita hari ini berbeda, besok mah sama keranda. Kapling kita, rumah kita berbeda ukuran, besok mah sama 2x1. Tong sombong, semua akan binasa. Maka bertaubatlah sebelum ajal tiba. Karena ajal kita tidak pernah menunggu taubat kita. Dunia ini bukan tempat tinggal, tapi dunia ini tempat meninggal. Semoga reuni akbar silaturahmi SMPN 1 Kalapan Nunggal menjadi saksi abadi di akhirat nanti, menjadi bahan untuk kita banggakan di hadapan Ilahi Rabbi bahwa kita pernah berkumpul reuni bersilaturahmi yang menjadi syarat masuk surga dengan selamat. Man ahabba ayyub satallahu fi rizqihi wa ayun sa'allahu fi asarihi falyasir rahimah. Yuk ngedoa biar istiqomah hijrahnya. Saya sekali, semuanya sekali. Ya muqallibal qulub, wahai zat yang membulak-balik hati, sabit qulubana, tetapkan hati setiap kami, ala dinika, di atas agamamu. Ya musarrifal qulub, wahai zat yang membulak-balik hati, tetapkan hati setiap kami, ala ta'atika, di atas taat kepadamu. Allahumma, ya Allah, nawir qulubana, cahayai hati setiap kami, binuri, dengan cahaya, hidayatika, petunjukmu, kama, sebagaimana, nawartal ardo, engkau cahayai bumi ini, binuri, dengan cahaya, samsika, mataharimu, abadan-abadan, selama-lamanya. Ya Allah, jadikan kami, keluarga besar, alumni SMPN 1 Kalapan Nunggal, seluruh angkatan menjadi satu, bersatu
bersaudara, jiwa bersama, raga bersaudara, jiwa bersaudara, raga bersama. Kumpulkan kami di surga ya Allah. Muliakan guru-guru kami, muliakan kedua orang tua kami yang masih hidup dan sudah wafat. Sehatkan lahir batinnya, berkahkan rizkinya, soleh-solehakan anak-anaknya. Ya Allah, bagi orang tua kami yang sudah wafat, sampaikan salam rindu kami. Allahumma gfirli li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shogiro. Ampuni keduanya, bebaskan hisabnya, terangi kuburnya, luaskan barjahnya, pertemukan kelak kami bersama kedua orang tua kami yang sudah terpisah lama dengan kami di surga yang sama yang Kau janjikan untuk aku, untuk kami kembali memeluk keduanya setelah lama berpisah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Boleh saya menutupnya dengan pantun? Kaci situ meuli kopea sakitu we ah. Aya tomat, aya peuteuy, tamat euy. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang ngahaja ceramah nanti dipanjang-panjang ame dionang deui. Kasih ke pondok, kasih ke panjang, Pak amplopna di situ lain mung pondok teh hayang panjang apal amplopna ngan sakitu. Jangan lupa bahagia, saya Pependi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.